A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ulaika maranehna teh jazaohum balasanana maghfiratun maghfirah min rabbihim ti pangeranna wa jannatun jeung sawarga tajri anu ngocor min tahtiha di handapeunana al anharu walungan khalidina fiha maranehanana langgeng di eta surga wa ni'ma ajrul amilina jeung panghade-hadena balasan pikeun jalma nu ngedamel amal. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, amal urang di dunia teh can sampurna sabab anu milampah hade can nampi balasanana, anu milampah goreng ge can nampi balasanana. Paling lamun nampi karasa sebagai balasan kahadeanana eta mah akibat lain balasanana. Jadi mun misalna salat ibu sareng bapak tenang eta mah lain balasan, lain pahala ti Allah, tapi eta mah akibatna. Kitu ge nu ngabohong deg-degan tensi naik tah eta teh akibat eta mah teu acan dugikeun ka balasan. Kumaha Ustaz lamun anu diteungeug kitu nya, anu diteungeug ge da lain balasan ti Allah. Eta mah akibat batur nyawaeun kana padamelan anjeun. Maka buat rahmatullah, semua amalan manusia itu di dunia belum sempurna. Nah make kudu nu teu sampurna bayangkeun kieu we. Urang tos damel waktuna gajihan can digaji wae keuheuh teu. Mun urang milampah dosa can disiksa wae keuheuh teu. Licik gitu. Nah justru kudu nama saru ada bakal aya balasana. Maka surah Allah Subhanahu wa taala di akhir pembahasan tentang riba nya 208 hiji di Al-Baqarah terus kalangkung wattaqu anjeun kudu sieun yauman dina hiji poe
turja'una fihi ilallah, sadaya urusan dibalikeun deui ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Maka disempurnakanlah setiap apa yang telah diusahakan oleh manusia dan mereka tidak akan dizolimi sedikit pun. Kieu Bu, misalna lamun urusan orang teh geus tenang, urusanna geus ditangani ku pihak yang berwajib. Tenang atau senang? Tenang. Tenang, kunaon make tenang? Tos ku bapak weh, entah kitu nya. Geus tong riweuh ku bapak weh, tenang teu? Tenang. Kunaon make tenang? Nya sabab ngemutanana kabageuranana kanyaang si bapakna mata tenang. Tenang. Malamun misalna dibalikeun geus cek Pak RT teh sabab geus kapanggih jeung ieu kriminal urusanna geus weh dika pihak yang berwajibkeun dikapolisikeun. Eta nu milampah dosa tenang atawa sieun. Ngadan beuki sieun nya. Nah, ku sabab emotna nya lamun geus ka polisi mah payahna betulnya kudu dibui, kudu dipenjara, kudu disidang. Nah, gitu. Jadi sumatu apa ila kullu nafsin ma amilat teh sumatur jauna ila Allah, dikembalikan pada Allah teh urang tenang atawa sieun. Lamun emot kana siksa na Allah sieun atuh urusan orang teh siksa anak ku Allah Subhanahu wa taala langsung anu maha gagah tur maha kawasa oge Allah Subhanahu wa taala anu azizun duntiqom anu maha gagah jeung bisa nyiksa syadidul iqom. Sieun mah mun dibalikeun ka Allah kabehanana nya ada keningan sok aya bahasa aya masalah teh beresan di urang-urang we tong nepikeun ka naik ka dunungan. Teu naon. Amun geus ka dunungan mah riweuh masalahna. Mun geus ka polisi mah wah riweuh masalahna. Tah geus beresan eta teh lamun emot kana siksana lebih dahsyat. Tapi urang sadayana lamun emot kana pikanyaahna Allah Subhanahu wa taala sigana tadi geus ku bapa tenang ku bapa mah nya. Sesuai ke polisi tenang, da urang nu didolimna. Nah itu semua adalah bentuk bahwa nanti manusia itu akan dikembalikan urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah ikhwatul iman rahimakumullah, makanya kalau melihat kepada ayat-ayat sebelumnya, pertama wa atiullaha wa atiur rasul, Fa'atiullaha wa rasul di diemanya di ayat 132 mah jeung anjeun kudu taat ka Allah jeung Rasul. Di Al-Qur'an kalimat taat aya anu miwarangna langsung atiullaha war rasul, taat ka Allah jeung Rasul. Benten dina surah Ali Imran ayat ka-30 hiji nya mangga tiasa dilipat. Di ayat 30 hiji mah kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Terus ayat masamiqul atiullaha wa rasul sami. Di ayat sanes mah aya wa atiullaha wa atiur rasula. Taat ka Allah oge taat ka Rasul. Maksudna kieu anjeun kudu taat ka Allah jeung ka Nabi Muhammad nu diparentahkeun ku Allah. Lamun misalna teu aya parentah ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu ti Allah, anjeun teu aya kewajiban taat. Jadi lamun misalna yeuh cenah di bejaan itu cek dunungan, nah eta teh urang teh dituntut taat ka parentah saha eta teh? Parentah dunungan, parentah babaturan. Ngan parantarana nu ngadugikeunana teh babaturan. Tapi hiji waktu mah cek dunungan teh yeuh taat kana parentah kami, ejeusna kana parentah yeuh manajer anjeun oge. Tah eta teh urang teh sanajan manajer nyarioskeun perkara
anu lain ti dunungan ti direktur ta manajer ge anger kudu ditaatan. Urang teh taat teh tujuanna taat ka Allah. Naon anu diparentahkeun ku Allah sanajan dicaritakeunana ku salaki tuturkeun. Tapi cek Allah teh anjeun kudu taat ka Allah jeung taatan oge tah salaki. Naon anu diomongkeun ku salaki walaupun lain ti Allah da moal rincinya anggar anjeun oge kudu taat. Jadi lamun dipiwara ngadamel cikopi eta teh taat ka Allah, taat ka Rasul. Taat ka Allah. Ka Rasul. Taat ka Allah ka suami. Taat ka suami. Tapi otomatis tapi lamun misalna nyeun cikopi nama taat ka suami. Tapi taat ka suami nama taat ka Allah. Eta jadi situ-situ. Mata qati'ullaha wa rasulah, dan taatlah kalian pada Allah dan Rasulnya la'allakum turhamun. Jadi dianya aya kalimat turhamun, pasti dia magfirah. Terus we wasari'u ku Allah teh anjeun kudu buru-buru. Kudu buru-buru. Kieu Bu. Mun dititah pang ngadamelkeun bala-bala misalnya maka diparentah ngadamal bala-bala. Bala-balana kumaha? Nya bala-bala we. Pokona geus jadi bala-bala katumponan parentahna. Nya. Kumaha lamun anu berlomba nyieun bala-bala? Nyieun bala-balana kumaha? Di enak-enak, di alus-alus, di pantes. Nepikeun ka bala-bala teh nya mahal hargana. Nah, naon nu ngabedakeun anu tadi mangan ukur diparentah, tapi di ayat 5 lain diparentah keur midamel amal hungkul, tapi parentah sangkan buru-buru bergegas ketika beramal soleh. Sabab lamun urang sadayana bergegas beramal soleh mah moal mungkin amalanana biasa-biasa. Ya. Tak kalimatna syari'u. Dina kalimat sur'ah teh gambaran berlomba pagancang-gancang. Jeung saha Ustad? Nah, saur Imam Al-Ghazali, derajat manusia itu berbeda-beda. Sebagaimana ditetapkannya surga juga untuk manusia berbeda-beda berdasarkan derajat amal mereka. Makanya ini jadi dalil bahwa kita harus mempunyai saingan dalam beramal soleh. Jadi lamun urang sadayana mulai melempem, mulai leuleus, bisa jadi ku sabab urang ngarasa teu boga saingan dalam beramal soleh. Saha Ustaz saingan abi? Mangga eta mah pilarian. Nya lamun teu aya kumaha? Jadikan dirimu saingan dirimu sendiri. Nah, tak aya bahasa memecahkan rekor dirinya sendiri. Tah eta teh saingan jeung diri sorangan. Dia mun kamari gugah tabu sabaraha ieu? Subuh teh kamari mah gugah pas adzan. Ieu nama rek bersaing dengan diri sendiri teh moal gugah pas adzan, tapi samemeh adzan. Kamari mah adzan subuh, aya nama samemeh adzan zuhur. Tata mah lain lomba cenah beuki telat. Aya nama samemeh adzan subuh tapi kudu gugah. Isukanana berlomba deui jeung diri sorangan. Isukan mah moal samemeh subuh rek saenggeus adzan awal ameh kabagian keur salat tahajud atawa witir. Nah itu teh berlomba dengan dirinya sendiri. Jadi mengetes limit atau batasan kemampuan diri sendiri. Mari infak 50.000 cobaan aya mah 100.000 cing ngadeg-deg teu. Ngadeg-deg. Bae da keur nguji sari'u keur bersegera. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah. Oleh Allah Subhanahu wa taala wasari'u ini ila magfiratim mir rabbikum wa jannat, kepada magfirah dari Tuhanmu dan surga. Maksudnya adalah amalan-amalan yang membawa kepada pengampunan Allah dan juga membawa kepada surga. Seperti amal soleh, bertaubat, ikhlas,
sholatnya, tawakal, apapun itu yang mengacu kepada dua perkara ini, magfirah dan juga jannah. Kenapa harus ada magfirah dan ada jannah? Urang teh teu aya anu abus ka surga ku amal urang sorangan. Naha da amal soleh teu cukup, amal salah loba teuing. Jadi cenah malak sa Rasul, innakum la tadkhuluna jannata bi amalikum. Aranjeun teh cenah henteu abus ku sabab amal soleh anjeun. Para sahabat malikeun pinter. Wala anta ya Rasulullah. Anjeun oge kumaha Rasul? Ku amal sanes. Wala ana sarua kaula oge ila ayatagomani Allah, kajabi Allah mah selalu menjaga abi, selalu memegang abi gitu. Tak beramal soleh teh geus dijamin, di dieuna dijamin, di dituna geus dijamin. Nah, kunaon nya tadi dosana loba, amalna saeutik. Jadi jalma teh lamun dosa loba berarti sing hareupeunana teh neraka. Ya, lamun amal saeutik berarti kahalangan kusabab tadi dosa anu loba. Maka di dalam Al-Qur'an kita itu diperintahkan itu satu untuk beristighfar. Banyak beristighfar, meminta ampunan pada Allah Subhanahu wa taala terhadap dosa-dosa kita banyak tayaknya. Maka kita harus meminta ampunan, beristighfar. Nah, yang kedua juga harus beristirham. Istirham itu apa? Meminta rahmat, meminta kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Apa fungsi istighfar itu? Istighfar memohon ampunan pada Allah sehingga kita diampuni dosa dan diselamatkan dari siksa api neraka. Atau cekap sakitu? Nya lamun atos dikaluarkeun ti sena neraka bade ka mana? Anu dikaluarkeun atos pasti diabuskeun ka surga teh acan. Cantang. Ya, makanya anu sampurna mah pamang zuhziha anin nar, siapa yang dilepaskan dari tuntutan siksa api neraka, wa udhila jannata, dan dimasukkan ke dalam surga, faqad faz, itulah orang yang sebenarnya beruntung. Nah, meminta dilepaskan dari api neraka disebut istighfar, minta ampunan. Meminta dimasukkan kepada surga itu istirham, meminta kasih sayang Allah. Karena neraka itu adalah bentuk dari siksa Allah dan juga surga itu bentuk kasih sayang Allah. Ya, dalam doa itu kalimat istighfar selalu dibarengi dengan istirham, minta ampun dan minta kasih sayang. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana watar. Nah, etanya ampuni abi jeung sana pikanyaam. Allahumma gfirli warhamni. Nah, etanya Allahumma gfirlahu warham. Nah, jadi dua eta teh. Urang fokus teuing minta ampunan ka Allah, kade ulah nepikeun ka hilap minta kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang salamet ti surga ti neraka teu abus kana surga can sampurna kanikmatanana. Nah, ikhwati rahimakumullah, karena Imam Al-Baidawi dalam tafsirnya yang dinamai Asrarut Tanzil, Asrarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil, beliau mengatakan sebenarnya ini dalil bahwa surga itu makhluk Allah yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena iddat telah diciptakan, telah disediakan. Yang kedua juga dalil bahwa surga itu kharijul alam, itu di luar dari alam dunia. Jadi surga mah di luar alam dunia. Mun hoyong ka surga kudu naon? Kudu keluar alam dunia.
kumaha carana nya mau aya nu abus ka surga lamun teu maot heula. Nah ini sok disebutkan ku urang sadayana surga dunia gitunya. Itu sebenarnya tidak ada. Surga yang sebenarnya itu adalah di luar dunia. Nah, wa timar rahimakumullah, lalu Allah Subhanahu wa taala nih menceritakan disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Ari anu sakola disebutkan Bu pelajar muridnya parinterna sami teh. Tentunya ya ranking 1, ranking 2, ranking 3, juara 1, juara 2, juara harapan, juara berharap. Nah, eta teh beda-beda. Tapi kabehanana pelajar. Anu lomba kabehanana peserta. Nah, lamun peserta itu berhak misalnya mendapatkan hadiah medali lamun maraton mahnya. Tapi apakah semuanya sama? Henteu kan, aya nu berhak dapat door prize. Anu sakola aya anu ranking 1, ranking 2, ranking 3. Nah, orang-orang yang bertakwa itu sama orang-orang beriman yang beriman pada Allah, beramal saleh itu bertakwa, tapi tingkatanana beda. Siapa yang ranking kahijina? Rasul anni ahsyakum wa atqakum billah. Kata Rasulnya, aku yang paling takut dan paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, disebutkan Rasul. Nah, kemudian wa rahimahumullah, berbeda-bedanya tingkatan di sini disebutkan dari amalan-amalan, dimulai dari infak, kemudian kaziminal ghaiz, yang menahan amarah. Nah, amarah teh Bu lamun ngisian cai terus ditalian luhurna geuningannya, ditalian tak eta teh disebutna kazim. Orang yang marah itu ditahan, ditalian. Iraha dibuka aya engke waktuna. Jadi orang yang bertakwa itu bukan tidak marah, tapi dia marah pada waktunya, mentak ditahan. Keur ngaji ambek-ambekan kan lain waktuna, lain tempatna. Keur ulin waktuna ulin, ambek-ambekan lain tempatna. Nah, itu disebutna kadimina. Wal afina, jangan memaafkan, aninasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kemudian waladina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu anfusahum, yang apabila melakukan fahisyah, dia mengatakan fahisyah itu dosa besar. Jadi orang yang bertakwa itu juga tidak dinafikan walaupun dia pernah berbuat dosa yang besar selama dia bertobat. Aw dzalamu anfusahum, atau dia itu mendolimi dirinya. Ini mah amalan-amalan dosa yang kecil. Dzakarullaha fastaghfaru lidunubihim. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, dan tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Allah. Kemudian walam yusiru ala ma fa'alu, dan mereka itu tidak terus-terusan melakukan amal itu, berdosa itu terus-terusan. Wahum ya'lamun, dan mereka mengetahui. Karena ada orang yang berbuat dosa tapi teu sadar eta teh dosa. Ta ieu mah teu abus ka dieu. Siga budak leutik salah, ta eta teh teu apal eta teh salah, makanya dia itu tidak akan termasuk pada orang yang tadi berdosa. Nah, di sini mah yang disebut dengan berdosa itu adalah mereka yang terus-terusan dalam amal dosa tersebut padahal mereka tahu. Nah, kata Imam Al-Ghazali, nah dari ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran orang bertakwa itu, satu, dia memiliki ilmu pengetahuan. Ilmu tentang apa? Tentang amal, tentang fadilahnya, tentang akibatnya. Tentang dosa, apa yang menjadi dosa, apa yang menjadi akibatnya, dan akibat jelek beserta siksa yang akan diterima. Kalau sudah mengetahui, maka dia akan
berubah kondisi mental psikologisna, aya kasieun, aya pikaharepeun nya, aya berharap, aya kawaspadaan, mentalnya itu bergejolak akibat pengetahuan. Dan terakhir diwujudkan dalam bentuk amal. Jadi dari ayat ini kata Imam Al-Ghazali, orang bertakwa itu satu kudu ngarti heula, geus ngarti kudu karasa, geus karasa kudu kapilampah. Itu orang bertakwa itu. Nah, makanya di bawah dia sebutkan nikma ajrul amilin, sebaik-baiknya pahala orang yang berbuat atau beramal. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, ini balasannya aya di luhur mah disebutkeun teh promosina. Nah, aya di handap mah geus jadi balasannya. Sabab terkadang promo belum tentu sesuai dengan yang didapatkan. Oh, giniannya hadiah biasanya gede. Hadiah mobil. Pas geus muka we rekening tabungan, nah teu meunang mobil, punten da ibu masa eutik rekeningna, ieu mau mobilan. Jadi anu gede promosina mah. Tapi amanna ieu nu meunang mah. Nah, Allah Subhanahu wa taala mah tibalik. Nu diomongkeunana teh jannat, satu surga, tapi nu diberena jannat. Oh, loba surgana. Tuh. Jadi aya nu dijanjikeunana teh hiji, anu kabayang teh eta we. Aya nu dibikeun ternyata loba bertingkat-tingkat. Allah mah maha bageurna. Nah, ini semua mereka yang taat pada Allah, kepada Rasul, bersegera dalam beribadah, meminta ampunan dan mengharapkan surga. Kemudian mereka buktikan dengan berinfak. Jadi sanes infak seueur tapi seueur infak. Seueur infak mah tiasa sakedi, tiasa seueur tapi sering. Jadi maksudna mah ulah bakhil. Orang bertakwa itu teu koretnya. Kemudian dia kepada orang-orang interaksinya itu baik, karena semua orang itu tidak baik, belum tentu baik padanya. Ada yang berbuat jelek padanya, dia menahan diri untuk marah. Tingkat pertama nu ambek, tapi dia itu belum tentu memaafkan. Tingkat kedua teu ambek jeung ngahampura oge. Tingkat katilu teu ambek ngahampura oge males ku kahadean. Eta tingkatna nu leuwih nya. Tingkatna nu leuwih berbuat baik pada orang yang berbuat jahat kepada kita. Nah, kemudian kalau berbuat dosa, dia itu beristighfar, ingat pada Allah Subhanahu wa taala dan tidak terus-terusan melakukan dosa itu. Nah, itu disebut ulaika. Mereka itulah. Itu jauh caket. Jauh. Mereka itulah. Ya. Ayat teh cek Allah Subhanahu wa taala, mereka itulah. Berarti urang teh masih gede peluang atau sampoet. Gede kene peluang sabab ku Allah itulah masih kene jauh. Napikeun ka masih kene aya kondisi nyawa jeung waktu di pika milik urang mah masih kene gede peluang untuk mencapai derajat takwa tadi. Mengamalkan amalan beda jeung ini mah berarti orang muncan rumah sakit itu semua kebahagiaan tak ieu wargi abi teh ieu nu bakal dibagi mah urang di ditu keneh duh tulang cileung tuh itu sadayana tak urang oge asa kabawaan masih keneh aya peluang. Makanya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kata tunjuk ulaika masih besar peluang untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Kembali kepada mana? Nah, kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya sebutkan bahwa ini satu ada kembali kepada alladzina yunfikuna fisaroi wadaroi dan sebagainya. Kenapa katanya? Karena orang yang bertakwa itu bertingkat-tingkat. Sedangkan di sini mah disebutnya orang yang bertakwanya paling bagus.
anu kecil mah henteu kabagian ku ieu cenah. Tapi anu kadua mah aya oge nyebatkeun ulaika mereka itu kembalinya kepada siapa? Kepada al-muttaqin, pada orang-orang yang bertakwa. Bagaimana dengan takwanya tingkat rendah? Nah, mereka juga sama akan mendapatkan ini, tapi tentu dengan derajat yang berbeda. Apa bedanya? Ai magfirah mah nu takwana saeutik oge bakal kabagian, tapi palebah jannat nama tergantung Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina salah sawise riwayat aya jelema nu terakhir abus ka surga. Sabab geus abus heula ka neraka. Terus diangkat, sok anjeun bersihan heula geus kaluar tina neraka jeung ka ditu gara abus ka surga. Semangat eta nya. Geus disiksa tina neraka, dibersihan ayeuna dititah ku Allah ka surga, semangat. Pas geus rek abus dipantau teh pinuh. Pas sedak-sedak. Balik deui ka Allah. Ya Allah pinuh. Anas geus semangat. Cek Allah teh entong. Lega surga jeung neraka mah jeung ka ditu nanya. Oh nyumbeureun ayeuna geus kosong. Balik deui pinuh keneh. Balik deui Allah pinuh. Atas taji ubi wa anta rabbul alamin. Allah teh bade ngeureun abi padahal Allah teh Tuhan semesta alam. Udah cek Allah teh kaditu abus nanya tuh tingali surga teh arduhas samawatu luas nanti seluas langit dan bumi. Ini bukan ukuran karena di surat Al-Hadid dikatakan ka ardi seperti luasnya. Ini banyak yang mengartikan luas, padahal luas itu dalam bahasa Arab sa'ah wasi'a kursiyuhu luas. Ai luas mah panjang kali lebar. Tah ieu teh luas. Tapi lamun panjang mungkul jadi disebutna tulun. Tawala itu hatina panjang. Tah ieu nu belah dieu naon namina? Lebarnya sanes lebar beda. Nah, komo lebaran beda deui lebar. Tah ieu namina arodun. Arod lebar, ieu panjang ulun, ieu panjang kali lebar sebutna wasiun atau wasaatun luas. Ku Allah disebutkan panjang lebar surga teh. Ardun tadi, ardun mana naon? Luas, lebar. Kelidenya ieu lebar arodun, ya arduha. Ieu panjang tulun. Panjang kali lebar kali kabehanana saatun luas. Ku Allah di dieu teh disebutkeun wasuha atau wasaatuha luas yang bukan, tapi arduna lebarna. Ieu teh keur ngagambarkeun biasana ieu. Biasana nu leuwih panjang mana? Lebar atau panjang? Panjang. Tah ku Allah teh disebutkeun nu leuwih pondokna nu leuwih leutikna lebarna ge salga bumi jeung langit kacida panjangna komo deui tah kitu Allah teh keur ngagambarkeun ka urang sadayana legana nu namina surga atuh cenah keueum kabayang teh di dieu we cenah nya keueum teh lamun misalna urang sadayana dina kondisi teh aya sasaha kan di surga oge ditemani oleh bidadari moal keueungan paradang insyaallah. Moal keueungan. Nah, wa tiban rahimakumullah, jadi luas dan luas itu menggambarkan kenyamanan. Sebab saeutik mah sempit mah hareureun nya itu menggambarkan ketidaknyamanan. Surga itu disebutkan luas menggambarkan senyamannya surga. Mau apa sedak-sedak. Nah, itu disebut ulaika. Jadi ulaika itu al-muttaqin dan juga alladzina yunfikuna bis-sarai wad-darai. Jazaohum, balasan mereka
Nah, kalimat jaza ini di dalam Al-Qur'an itu asa artinya itu balasan yang setimpal. Nah, itu dikatakan dalam Mu'jam Mufradat fi Alfazil Quran, Ar-Raghib Al-Asfahani itu mengatakan jaza itu balasan itu adalah apa yang dibalikan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Jadi qiyam syai'in maqam ghairihi wa muka'afatihi adalah balasan atas sesuatu yang sama, tapi disebutna jaza. Disebutna jaza. Hoyongna nah menjaja teh ngabalas setimpal sami hoyong kitu. Hoyong. Jadi ibu misalnya teh masihan 1 juta digantian 1 juta. Hoyong yang lebih yang lebih gitu cek Allah teh yang lebih manggatnya mun mere 1 juta ku kami bakal dibalas leuwih balas leuwih ayeuna balik anjeun baheula nyambok jelema ku kami rek dibere leuwih oge nyambokna Allah eta kade saha kumaha bade. Oh telicik tadi mere kudu dileuwihan dibalasna ayeuna geus nyabok rujuk kurang eta keur ngabahas rek dibalas sami satimpal tapi tadi mental leuwih. Makanya jazaun itu asa pokoknya setimpal heula sami heula. Kenapa? Karena itu memberikan ketenangan buat siapa? Nu mere nu nyabok. Nu mere nu mau. Nah, erek anu mere tenang. Sabab bakal kagantian sarua. Erek anu mau oge tenang, mama tenang. Nya da maokna 1 juta, moal dicokot 1 juta deui paling oge kitu. Tenang eta ge. Anu teu tenang mah nu mere 1 juta rek dibalikeun kurang ya nu maok oge teu tenang maok 1 juta rek dicokot 2 juta tah eta teu tenang. Jadi jazaun itu memberikan ketenangan dulu dengan ganti yang setimpal. Nah eta mah ku adilna Allah. Jadi Allah mah adil memberikan sesuai dengan ukurannya. Tapi Allah mah salangkung ti adil, Allah juga itu berbuat ihsan pada manusia, mempunyai kasih sayang. Kumaha kasih sayangna teh? Anu mere dileuwihan, anu dosa dihampura. Jadi dihampura Allah Subhanahu wa taala itu kalau sudah mendapatkan maghfirah dan rahmah. Nah, kalimat jaza itu di dalam Al-Qur'an itu diterapkan dalam berbagai makna, tapi yang paling pokok adalah yang disebut dengan balasan yang setimpal. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah. Nah, kalau misalnya menggunakan idofah jaza'u sayi'atun misluhu, nah itu berarti setimpal. Setiap kejelekan maka balasan itu adalah kejelekan yang sama, itu balasan buruk. Seperti dalam surah Yunus ayat ke-27, waladina kasabu sayyiati jazaan sayyiatin bimisliha. Orang yang berbuat kejelekan maka balasannya kejelekan yang sama. Nah, kata Quraisy Shihab ini dalam tafsir Al-Misbah, kenapa disebutkan dengan kasaba? Karena berbuat buruk itu disebutkannya itu dengan kasaba. Dengan kalau sudah jadi kebiasaan dengan mudah. Kenapa? Karena sudah biasa.
Padahal asal pokokna mah berbuat kejelekan tuh hese karena tidak sesuai dengan fitrah manusia. Tapi lamun enggeus babari eta teh geus jadi kabiasaan. Ngabohong teh eta teh teu sesuai jeung fitrah manusia, da fitrahna jujur. Matak nu ngabohong mimitian mah ngadegdeg, panas tirisnya, loba kasieun kapanggih. Tapi lamun anu enggeus jagoan mah, geus ahli mah hampang teteh, tidak ada beban. Disebutkeunnya. Yang kedua, balasan yang baik sudah seperti dalam surat Saba ayat ke-34 dan 37. Faulaika lahum jazaa'ud du'fi. Mereka itu jazaa'ud du'fi, akan mendapat balasan yang berlipat ganda. Untuk kebaikan mah ku Allah digandakan. Di ayat yang lain 10 kebaikan 700 kali bahkan tidak terbatas. Nah, jaza juga dalam surah Luqman ayat 33 adalah bermakna membela. Disebutkan ya ayuhan nasu taqu rabbakum wasau yauman la tajzi waridun an waladihi wala mauludun huwa jazin an waladihi syai'an. Takut kalian pada hari di mana seorang bapak tidak bisa membela anaknya. Jadi zaja di sini mah membela. Demikian pula anak tidak bisa membela kepada orang tuanya sedikit pun. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, kata mah zaja dalam kalimat maksudnya adalah membela. Yang keempat dalam surah Al-Maidah ayat 95, jaza ini maksudnya denda. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'un mislu ma qatala minan na'am. Orang yang sedang di tanah haram, sedang dalam keadaan ihram, kemudian membunuh binatang, maka dia itu jazaa'un, dendanya itu makutila minan na'am. Lamun mayahan domba deui kudu digantian hiji. Nah, itu teh maksudnya jaza adalah denda. Yang kelima mah dalam At-Taubah ayat 29 maksudnya pajak. Pajaknya. Nah, ini dikatakan sebutkan hatta yu'tul zizyata, sampai mereka memberikan jaza. Apa jazanya itu? Pajak. Nah, ayat ini mah berarti pada pengertian yang kedua, yaitu jazaun adalah bentuk balasan kebaikan. Makanya diikat dengan magfiratun min rabbihim, pengampunan dari Tuhannya, wa jannatun, dan surga-surga. Kayak di luhur mah di ayat 133 wa jannatin mufrad hiji, ayat di dieu mah jannatun jama surga-surga. Artinya surgana banyak dan orang pun bisa berpeluang bisa ka surga nu mana wae. Jadi lamun hiji surga mah geus di dinya di sana. Anjeun bagianna surga Firdaus geus di Firdaus hungkul. Tante kitu. Orang yang masuk surga Firdaus dia bisa ke surga yang di bawahnya. Nah, tapi orang yang di bawah tidak bisa ke atas. Nah, orang-orang bertakwa yang disebutkan sifat-sifat yang tadi itu jannat, semua surga, artinya dia itu mendapatkan surga yang paling atas, nepikeun ka bisa ka surga mana wae oge. Gitu. Sebaliknya. Kemudian cirinya disebutkan tajri min tahtihal anharu, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Jadi ada yang mengatakan kenapa banyak gambaran surga itu mengalir sungai? Oh, katanya karena Al-Quran ini diturunkan ke orang-orang Arab, di orang-orang yang tandus dengan padang. Nah, makanya nukabayangna konteks untuk mereka itu kenikmatan itu adalah sungai. Ya, karena barang yang sesuatu yang lengkap. Atau ke urang mah ada loba walungan, loba, tapi Allah Subhanahu wa taala
digambarkan, bukan walungan-walungan yang seperti di dunia. Yang kedua, oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan khalidina fiha, kekal di dalamnya. Sabab urang ngarasa anu ngeunah tapi ngan sakedeung mah teu nikmat. Teu nikmat. Ciga naon? Ciga naik mobil tapi Grab. Henteu lila nikmatna. Ya. Tak cenah nikmatnya itu sebentar, tapi oleh Allah dijamin kekal di dalamnya. Bagja weh urang teh kusabab aya jaminan khalidina fiha. Nah, maka di akhir ayat disebutkan wa ni'ma ajrul amilin, dan itu sebaik-baiknya upah bagi orang yang beramal. Ya, sebaik-baiknya upah bagi orang yang bekerja. Naon tah? Nya gajina teh nu kumaha nu sebaik-baiknya teh. Kieu nya perjanjian gajina 3 juta. Terus weh beres gawena bener dibere we 3 juta. Baik tidak? Baik. Namun dibikeunna dialungkeun tah gaji. Baik tuh? Baik sarua dibere gajina. Ngan carana anu kadang teu nikmat gitunya. Nikmat. Ada oge nu baik teh, tah gaji 3 juta nya candak ye. Disalogikeun. Bawa nya 3 juta ngan receh kabeh. 500-an. Itu kan bentuk penghormatannya berbeda. Untuk penghormatannya itu berbeda. Nah, diberikanlah dengan bentuk yang terbaik. Nya oge nilainya sarua. Dari atunya 3 juta meureun sakarungan 500-an. Nah, itu teh berbedanya dalam bentuk penghormatannya. Mun duit mah nu alus dibikeun teh henteu nu lecet, henteu lepek. Tah eta teh penghargaannya berbeda. Nah, kemudian anu mere dileuwihan. Ya mah geus duitna alus, rapi, cara mikeunna hade dileuwihan. Tah ieu kanggo nu di bumi. Saha nu di bumi teh? Barudak. Bunga teu? Bunga. Lamun disebutkeun keur saha? Keur pamajikan, ambek. Nah, jadi di pasihan ditambahan bunganya bunga. Nah, itu Allah Subhanahu wa taala itu semuanya itu bentuk kebaikan dalam memberi untuk orang-orang yang beramal itu nya carana hade, nu dibikeunna hade, nya ditambahan, nya dijamin kekal gitunya. Tos ieu mah disebutna nikma ajrul amilin. Sebaik-baiknya upah bagi orang yang beramal. Nah, insyaallah mudah-mudahan urang kalebet jama-jama nu disebutkeun di ayat anu disebutkeun tadi. Orang-orang yang bertakwa yang pahalanya balasannya itu maghfirah dari Allah dan juga surga. Jadi perbanyak istighfar, perbanyak istirham, dan juga dorong dengan amal saleh. Karena kelayakan dari orang yang meminta ampun dan kelayakan dari orang yang meminta kasih sayang itu adalah orang yang nurut, yang mau beramal. Min pawe haben ai gawe tara aya nurut henteu mau diberi. Aqul qouli hada astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.